ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Jeung kami parentahkeun ka manusia milampahane kadua indung bapana. Indungna geus ngakandung anjeunna dina kaayaan lemah kalayan ripuh. Jeung waktu nyepihna dina waktu 2 taun. Prak geura muji syukur ka kami jeung ka indung bapa anjeun ngan mung ka kami anjeun mulang. Geura menta ampun kanu jadi indung. Geura menta hampura kanu jadi bapa. Indung Tunggul Rahayu, Bapa Tangkal Darajat. Indung Anu Ngandung, Bapa Anu Ngayuga. Indung Bapa Anu Jadi Cukang Lantaran, Gumelarna Urang Ka Alam Dunia. Najan Jauh Tipa Kampungan, Anggang Tipa Desaan, Tebih Tipa Sisian, Kanyaah Indung Bapa, Tetep Page, Taya Watesna. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Jeung Pangeran Anjeun parantos marentahkeun supaya aranjeun ulah nyembah selain tika Allah. Jeung prak aranjeun nyarieun kahadean pikeun indung jeung bapa aranjeun. Lamun seug salah saurang di antara kaduana parantos sepuh aya dina pamiaraan anjeun, mangka ulah sakali-kali anjeun nyarita ah. Jeung poma anjeun ulah sok sentak sengor kaduanana, jeung prak ucapkeun kaduanana cariosan anu sae. Jeung aranjeun sing DPDP hanap asor kaduanana kalayan pinuh ku kanyaah, sarta prak ucapkeun, Ya Allah Pangeran Abdi, mugi Allah maparinan rahmat kapun hiang miwah kapun bapa. Sakumaha aranjeun parantos ngariksa diri abdi dina waktu nalika abdi nuju alit kene. 104,3 FM Roja Bandung mancarkeun cahaya sunnah.